Waduh yo, waduh nundutan. Tadi wengi tos begadang abah teh. Bah Yatman, hudang. Sok cek jalma desa Ciasia ngadenge kerajaan ronggeng jadinya di Babakan cenah. Aya naon, aya naon? Kerajaan ronggeng. Di mana? Kita Babakan, Babakan Jagara, Babakan Cikadu. Babakan Cikadu. Oh, kumaha cenah, kumaha cenah? Nya suara naon ge anu ceurik, suara degung karitu. Oh, suara degung. Suara degung. Anu ceurik. Anu ceurik, suara ceurik. Anu seserian. Aya euy yang mata sadu kituan suara ceurik. Aya aya nu jaipongan. Duka terang jaipongan. Nya cenah baru kayak aya ronggeng, ronggeng mah jaipongan lain. Heeh, meureunnan da suara degung ronggeng mah, suara ronggeng mah suara degung. Anu manggihan saha cenah? Loba nu manggihan jalma di dinya. Negara di dinya ge loba. Terus Oh, anu aya anu kurud orang Bogor, ngadenge anu kurud aya 10 urang kamari ti Bogor. Ngadenge anu ceurik di musala cenah. Tah, ari wates desa Ciasih teh ka desa Jagara aya walungan. Katerana teh walungan Cisanggarung. Di dinya teh aya anu disebut Curug Neuteuk. Baheulana cenah teh aya babah pitang diteuk-teuk beuheungna tah ku urang Cikijing, Cina Cikijing da teh Curug Neuteuk, loba jurigan di Curug Neuteuk mah. Terus aya muncul bangke, bangke babah kimput, babah kimput ge diteuk-teuk beuheungna Cina Cikijing di udag-udag baheula teh aya pembantaian. Di Curug Neuteuk teh malah aya jurig ucing, aya jurig Cina segala rupa. Aduh huluan jurig Cina na teh. Pating suruntul, pating suruntul teh teu marake hulu. Jore. Huluna beureun baheulana lalesotan. Sabab baheula Cina di Cikijing dibantai tahun 20-an. Di parencitan disaruakeun jeung embe we atawa jeung hayam. Aya jalma di parencitan baheula teh di Cikijing nepi ka imeut. Lalumpatan ka dieu ka Jagara, ka Darma. Aduh eta si ibu, terus di mana ibu? Ngala Ya Allah ya Rabbi, lauk mabok di Waduk Darma. Mabok. Ya Allah Gusti, kenging lauk ratu. Kenging tah. Mana? Ya Allah Gusti, atuh eta mah setelah cepit geuning. Kena jepit. Cek lauk na kenging laukna. Kenging ye tah. Ya Allah Gusti tah, alhamdulillah pinter gini kata si ibu. Tah. Tah. Lauk ageung atuh eta mah nya, aduh. Lumayan teh kamu ucing.